Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Hadirin rahimakumullah, santriwan santriwati yang ada di Pondok Pesantren Sinang Sari Al-Jami yang masih ada di sini, juga santriwan santriwati yang di rumah, kita lanjutkan pada malam ini pembahasan tentang kitab Suratul Uyun yang membahas adab tata krama di dalam pernikahan. Yang selanjutnya silahkan santriwati yang tersisa, tiga orang lagi nih dari 200 orang lebih, pengen pulang sedih tapi barokah nama semangat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala parantos ngada usaha sallallahu alaihi wasallam, Rasul sallallahu alaihi wasallam, tajawaju nikahkanlah oleh kalian abna akum ka pirang-pirang anak lalaki kalian, wa banatikum sareng ka pirang-pirang anak awewe kalian. Kila dikatakan, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, hadza ari ieu abnauna pirang-pirang anak lalaki kaula, eta nuzawwij tiasa nikahkeun kaula. Pakaipa maka eta kumaha banatuna ari anak awewe kaula. Qala ngadawu itu Rasul, haluwu kudu ngadandanan, huluhunna kudu ngadangdanan aranjeun hunna ka itu banas, az-zahaba kalawan pirang-pirang emas, wal fidoti sareng perak, wa ajidu az-zahaba kalawan emas, wal fidoti sareng wal fidota sareng perak, wa ajidu sareng kudu ngaluskeun anjeun lahunna ka itu banat al-kiswata kana pirang-pirang pakaiana, wa asinu sareng kudu ngaluskeun anjeun ilaihinna ka itu banat binihlati kalawan paparen, biar gobu supaya mikaresep itu lalaki pihinna dina itu banat. Ya Rasul, bagaimana kami ingin menikahkan anak-anak putri kami, kata Rasul. Nah, bagi di sini siapa saja yang sudah menikah nanti punya anak perempuan mobil khusus, maka kata Rasul kudu kumaha cenah kahiji kulluhunna kudu ngadangdanan. Jadi wanita itu beda dengan laki-laki, makanya anak laki-laki jangan syirik. Ngadangdanan dengan apa? Dengan emas, perak. Jadi pakai anting, pakai cincin, pakai gelang dan lain sebagainya. Yang selanjutnya juga harus pakaiannya bagus-bagus, jangan jelek. Demikian pula memberikan lebih. Kenapa? Yaitulah demikian keadilan Allah. Kalau laki-laki makanya bagian warisannya 2 kali lipat. Wanita sekali. Laki-laki 2, 1 banding 2. Jadi sewaktu sebelum menikah, kalau kita punya anak wanita, maka didandani, pemberiannya harus lebih, sendalnya, hijabnya, pakaiannya dan lain sebagainya. Saha Mu'adz bin Jabal radhiya mugami karido Allah anhu ka itu Mu'adz bin Jabal, salatul mutazawwiji ari salatna jalma anu boga istri eta afdalu langkung utami min arba'ina tinimbang 40 nawanana salatan salatna min ghairihi tisaliyana itu al mutazawwij. Wa qala sareng tos nyarios saha Abdullah bin Abbas, Abdullah putrana Abbas radhiya mugami karido Allah anhu maka itu Abdullah sareng Abbas, tajawaju kudu nikah aranjeun fa inna yauman maka sanyana ari dinten eta ma'at tazawuji sartana istri. Fa inna yauman maka sesungguhnya satu hari eta ma'at tazawuji sartana istri eta khairun langkung sae min ibadati alfi amin tinimbang ibadah 100 tahun. 1000 tahun. Wakola sareng tos nyarios deui itu Abdullah aidon deui lil azabi pikeun jalma anu lengo, tazawaju kudu nikah aranjeun fa inna khaira hadhil ummati maka sanyana pangsaena umat ini eta aksaruha anu seueur ha ka itu umat naonna nanisaan istrina.
Tapi yang jelas bahwa kalau adil maka yang paling banyak istrinya. Terus. Waqala sareng parantos ngada usa Abdullah ibnu Mas'ud, Abdullah putrana Mas'ud radhiyallahu gamikari dosa Allah anhu ka itu Abdullah ibnu Mas'ud. Wakana sareng bukti itu ibnu Mas'ud eta matunan nuju ka sareng panyawa To'un. Gawiju kudu nganikahkeun anjeun nikah kaula fa inni sanyana kaula eta akrohu seungit kaula. An alqallaha sanyana mendakan Allah ka kaula ajiban alqa sanyana mendakan kaula Allah ka Allah aziban halna lengo aziban halna lengo. Waqala sareng tos ngada usaha Sufyan Tsauri Imam Sufyan Tsauri dirojulin ka hiji lalaki hal tajawajta nah atas nikah anjeun. Kola maka ngauler itu rojul la ta'acan. Kola maka ngadau deui itu Imam Sufyan manadri henteu terang kaula makana perkara anta ari anjeun fihi din eta tetep dina itu mah minal afiyati tegasna kasalametan. Waruya sareng diriwayatkeun naon annaba daul muta'abbidina saknyanyana ari sawarehna jalmi anu ahli ibadah eta kana bukti itu ba'dol abidin eta yusinu ngaluskeun itu ba'dol abidin al-qiyamah kana ngalaksanakeun kewajiban ala jaujatihi ka istrina itu ba'dol abidin ila anna matat dugi ka pupusna istrina itu ba'dol abidin. Pak Murido teras ditawaran alihi ka itu ba'dol abidin naon at-tazawiju nikah pamtana maka nyegah itu atajwija kana nikah pamtanaa maka henteu ngertakeun maka nolak itu ba'dul abidin. Waqala sareng nyarios itu ba'dul abidin al-wahdatu ari hiji istri eta arwahu liqalbi langkung nyenengkeun ka hate kaula eta arwahu langkung nyenengkeun liqalbi kana hate kaula wa ajma'u sareng ngumpulkeun itu al-wahdatu wa ajma'u sareng leuwih ngumpulkeun itu al-wahdatu lihamni kana cita-cita kaula. Qala nyarios deui itu ba'dul abidin Faraaitu maka ngimpi kaula fil manami dina waktu kulem kaula ba'da Jumatin sabada poe Jumat min wafatiha dina wafatna jaujah kaula. Karena maka bukti itu naon abwa basamai pirang-pirang pantol langit eta putihat dibukakeun itu abwa busama wakana sareng wakana rijalan wakaana rijalan sareng aya itu sapertina itu para lelaki eta yang ziluna turun itu rijalan wayasiruna sareng pada lempang itu rijalan fil hawai di awang-awang yatba'u tuluy nuturkeun sahabat duhum sebagiana itu rijalan ba'dun ka sebagiana deui fakullama nazala maka samang-samang saturun naon wahidun anu saha wahidun anu saurang nazala maka turun itu wahidun ilayya ka kaula waqala terus nyarios itu wahidun liman ka jalmi waro'a anu aya di pengkerana itu rajul waro'ahu anu aya di pengkerana itu wahid hadza ari ieu jalma eta huwa jalma al masy'ubu anu sial payakulu maka nyarios al akhara jalma anu sejen naam hadza ari ieu jalma eta huwa jalma eta huwa ari ieu hadza eta al masy'ubu anu sial payakulu maka nyarios saha al akhara jalma anu sejen saha al akharu jalma anu sejen naam sumuhun wayakulu sareng nyarios saha asalisu jalma anu katilu kadzalika nyakitu deui ieu lalaki anu goreng yakni lalaki anu goreng wayakulu sareng nyarios saha arabiu jalma anu kaopat naam sumuhun fahibtu maka kaula sieun an as'ala kana yen naros kaula hum ka itu mereka haibatan karena arah-arah ajriyah min zalika tina itu mazukir ila anna muro nepi kayen ngaliwatan bika kaula saha akhiruhum jalma anu panungtungna
jalma anu panungtung ti itu rijal wa kana sareng aya itu akhiruhum eta gulaman budak ngora fakultu maka naros kaula ya hadza hei ieu gulam eta manil masumi saha ari jalma anu sial eta allazi anu alaihi ka itu al masumi yu'minuna allazi anu alaihi ka itu masum yu'minuna pada ngisyaratan itu masum. Pakola tuluy ngawaler itu gulam anta ari anjeun eta fakultu maka nyarios itu bakdo ari anu sial atau anu goreng anta eta anta anjeun. Fakultu maka nyarios itu bakdul abidin walima zalik eta kunaon make kitu kola nyarios itu gulam kunna bukti kaula sadayana eta narpa ngangkat kami amalaka kana amal anjeun fi amalil mujahidina tina amal jalmi anu sebanding dengan amal jalmi anu jihad fisabilillahi di jalan Allah wa mundu jumatin sareng dina mimitina Jumat sejak hari Jumat yang lalu wa mundu jumatin sejak hari Jumat yang lalu umirna diparentah kami nawan anna doa kana yen himpen kami amalaka kana amal anjeun ma'al khalifina sarta jalma anu tinggalin jihad. Pamanadri maka teterang kaula makana perkara ahdasta anu tos migawe anyar-anyar anjeun. Pakola tuluy nyarios itu ba'dul abidin pamanadri maka teterang kaula makana perkara ahdasta anu tos migawe anyar naon anjeun. Pakola lalu tuluy nyarios itu ba'dul abidin li ihwanihi ka pirang-pirang baturna itu ba'dul abidin jawiju kudu nganikahkeun anjeun nikah kaula falam yakun maka henteu bukti itu ba'dul abidin eta tufariku papisah kuka itu rojul kuka itu ba'dul abidin saha jauh jatani dua istri au salah satun atau tilu istri. Suatu ketika sahabat Abdullah bin Mas'ud terserang penyakit wabah termasuk wabah sekarang COVID-19 ya, termasuk wabah. Beliau meminta nikahkanlah aku karena aku takut mati dalam kondisi belum menikah. Lalu Sufyan Tsauri mengatakan kepada seorang laki-laki, apakah kamu sudah menikah? Lah, belum. Sufyan Tsauri, aku tak tahu apakah dengan tidak menikah kau terjamin keselamatan, maksudnya jami'an belum menikah keselamatan dan macam-macam, keselamatan pikiran, jiwa dan sebagainya. Juga diriwayatkan ada seorang ahli ibadah, beliau memiliki seorang istri, dia rajin ibadah, lalu istrinya meninggal. Setelah itu dia ditawari untuk menikah lagi. Tidak, satu istri walaupun sudah wafat lebih senang kepadaku dan aku ingin mengejar cita-cita mungkin untuk anaknya dan sebagainya. Lalu beliau tidur dan bermimpi. Setelah seminggu dia bermimpi langit itu seperti terbuka, maka turunlah para lelaki dari langit yang berjalan di angkasa. Lalu mereka mengatakan sambil memberi isyarat, ya laki sial, laki goreng. Itu ya laki sial, terus semua mau nanya ke aku, bukan ya. Mau nanya juga. Mungkin karena takut, hebat atau aji atau apapun. Akhirnya datang yang terakhir, pemuda. Sebentar sini, kenapa orang tadi berisyarat isyarat tentang lelaki yang sial, yang jelek, siapa itu yang dikatakan mereka? Kamu, gitu. Kenapa? Tugasku adalah mengangkat amalmu, terus amalmu itu sebanding dengan jihad. Kenapa? Karena dia memiliki keluarga. Tapi sejak minggu yang lalu, Jumat yang lalu, setelah istrimu mati dan kamu tidak mau menikah lagi, amalmu disimpan seperti orang yang tertinggal dalam perang. Akhirnya kaget dia.
Jadi orang yang laki-laki yang tidak mau menikah beda dengan perempuan gitu. Jadi jangan ingin tidak mau menikah, nikah lagi aja. Kenapa? Karena beda, kalau laki-laki mah ditinggalin istri akan bingung lah. Dilayani anaknya punya suami. Anak laki-laki dia punya tanggungan, kan beda. Beda lagi dengan ibu-ibu. Makanya ibu mah lebih tahan, dan laki-laki mah tidak tahan kalau tidak punya teman gitu. Mungkin wanita menyendiri di kamar bisa tahan berlama-lama, laki mah di kamar wae lieur. Ngalamun wae setan masuk. Pabelin tuh kan. Kadang-kadang kelakuannya kemana wanita mah lebih tahan. Itu jadi kita membahas sok kayak lagi kamu. Nah, satrasna oleh karena itu setelah itu ahli ibadah tersebut meminta kepada kawan-kawannya, tolonglah carikan wanita yang solehah. Jadi bagi laki-laki tidak ada masalah, atau ke guru apa apa abi hoyong nikah pilih ayah wargi murid atau kana wae anu istri murid bapak nih pak pilih ayah santriwan anu siap yang abi siap teh sawi loh. Insya Allah ayah lah gitunya 40 mah gitunya. Ya namina ge nya ngadukeun mangerinya namina ge berusaha orang di mana wae hikmahnya. Mangga lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Tanbihun ari eta hiji tepeling qala parantos ngadawu saha al-Qurtubi Imam al-Qurtubi di kitab nikahi dina kitab nikah min syarhihi dina syarah kitab nikah lil imami muslimin kagungan imam muslimin lil imami muslimin kagungan imam muslimin ma kana perkara nasu anu nganas itu mam hu ka itu ma wa ma sareng perkara dalat anu nuduhkeun alaihi ka itu ma naon ala hadis tu pirang-pirang hadis min arjiyati nikahi tina kaunggulan nikah ayo afdaliyatihi tegasna kautamaan nikah wa ari itu ma eta ahadul qaulayni salah sahijina dua qaul wa hada sareng ari mahina kana nalika aya eta ma kinisai di pirang-pirang istri al-ma'unati anu ngabantu ala dini kana agama wa dunya sareng dunyana wakilati taklifi sareng saalit nama lebih kacarode wasyafaqati sareng mikanya alal auladi kapirang-pirang putrana carode wa amma sareng anakon fi hadihi azminatu ari ieu pirang-pirang zaman pana udu maka nyuhun Wa fi hadihi azminati ari ieu pirang-pirang zaman pana udu maka nyuhunkeun diraksa kaula sadaya bilahi ka Gusti Allah minas syaitani dari setan wa minan niswani sareng tina pirang-pirang istri qawallaha maka demi Allah alladzi anu la ilaha ta'aya deui jangan gitu la ilaha illallah la ilaha illallah ta'aya deui pangeran anu wajib diibadahan amin Gusti Allah. Laqad halat yakni benar-benar halal naon al-ajibatu lalengohan wal ujlatu sareng ujlah. Ujlah teh mengasingkan diri menyendiri. Bariata ayanu akan tetapi sareng tangtu naon al-firaru kabur min huna ti itu nisa wala haula sareng teu aya daya upaya wala kuwata sareng teu aya kekuatan illa billahi angin kalawan pitulung Gusti Allah waya dulu sareng nuduhkeun lahu ka itu firor naon ma perkara fi awarifil ma'arifi anu aya dina kitab awarifil ma'arif lil imami Syuhrawardi karangan Imam Syuhrawardi an Abdullah bin Mas'udin katamsi ki Abdullah putrana Mas'ud radhiya mugia mikarido saha Allahu Gusti Allah anhu ka itu Syuhrawardi qala parantos ngadawu itu Abdullah qala parantos ngadawu saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la ya'tiyanna yani bakal benar-benar datang ala nasi ka pirang-pirang jalma naon zaman hiji zaman la yaslama anu teu layas lamu tebisa salamet itu jalma lidi dinin pikeun anu boga agama naon dinuhu agamana itu jalma
ilaman kecuali orang para anu kabur iman min qaryatin ti hiji kampung ila qaryatin ka kampung nu sejen wa min syahikin sareng ti hiji puncak gunung ila syahikin ka puncak gunung nu sejen wa min juhrin sareng tina hijrin sareng tina hiji lubang ila hijrin ka lubang nu sejen kal aslabin seperti labi sareng seperti musang aladi anu yarubu lelempangan kalitu kadir kalu parantos nyarios para sahabat wamata sareng eta iraha dalik kejadian sapatos kitu ya Rasulullah wahai Rasulullah qala ngadawu itu Rasul di dalam tanah di mana-mana henteu ngarawat anjeun al-ma'isyata kana kahirupan ila bima'asillahi kecuali kalawan terang-terang maksiat solusi Allah faida kana maka di mana-mana bukti naon dan ke zaman itu halat maka halal naon al-ajubatu kalengohan qalu parantos nyarios para sahabat wa kaifa sareng eta kumaha dalika ari naon dalika wa kaifa eta kumaha wa kaifa ari eta kumaha dalika zamani dalika zamanu zaman hari itu zaman ya Rasulullah wahai Rasulullah laqad amarta sareng benar-benar parantos nyuwarang anjeun ka kaula bitazawuji kalawan gaduh istri qala ngawalad itu Rasul innahu sepenuhnya keadaan ida kana di mana-mana bukti naon dalika zamanun zaman itu kana maka bukti naon halaku rajulin rusakna hiji pameget eta ala yadi abawaihi tetep kana tangan kekuasaan dua indung bapana fa illam yakun maka jika tidak bukti eta lahu pikeun rajul abawani ari ibu bapana fa ala yadi zaujatihi maka eta tetep kana tangan kekuasaan istrina rajul wa waladihi sareng anakna rajul fa illam yakun maka jika tidak bukti lahu ka itu rajul naon jauzatun istri wala waladun sareng tegaduh anak fa ala yadi korobatihi maka eta tetep kekuasaan barayana rajul qalu parantos nyarios para sahabat wa kaifa sareng ari kumaha eta zalik kejadian wa kaifa sareng eta kumaha dalika ari itu kejadian ya Rasulullah wahai Rasulullah qala ngawala Rasul yu'ayyiruna kadanya lah itu jalma-jalma hu ka itu rajul bidoikil ma'isyati kalawan sebab rupa kahirupanana payataka laku tulunyen karipuhan itu rajul makana perkala layatiku anu teu mampu itu rajul hatta yuridu sehingga ngadatangkeun itu jalma huka itu rajul mawarida halakati kana pirang-pirang tempat kabinasaan wama sareng perkara fiha anu aya dina kitab aidon juga wanaso sareng nganas itu para sahabat huka ya, itu nganas itu Imam Syafi'i tabari kitab naon awal itu ma'arif wanasu sareng nganas itu pengarang kitab Awariful Ma'arif wanaso sareng nganas pengarang kitab Awariful Ma'arif huka itu rajul huka itu ma fi khabari dina hadis dia yakti bakal datang ala nasi kajalma-jalma naon zamanun hiji zaman yakunu anu bukti itu zaman naon halaku rajuli rusakna hiji pameget eta ala yadi zaujatihi datang di tangan kekuasaan istrina itu rajul wa abawaihi sareng indung bapana rajul wa waladihi sareng anakna rajul yu'ayyiruna padanya lah jalma-jalma huka itu rajul bil fakri kalawan sebab kapakiran itu rajul layu kalifuna sareng meredi jalban jalma huka itu rajul makana perkara layutiku anu teu mampu itu rajul sayad kuru maka masuk itu rajul al-mudakhila kana pirang-pirang tempat alati anu yadhabu jadi leungit fiha dina eta tempat naon dinuhu agamana rajul payah lika maka jadi
fayuhliku, maka jadi celaka itu rajul. Radhiyallahu anhu kalau dia mugia ridwan sallallahu gusti Allah anhu maka Ibnu Abbas ida hadisa apabila dinyarioskeun bihada hadisi ya Ibnu Abbas bihadal hadisi kalawan ieu hadis qala parantos nyariosa Ibnu Abbas wa ari ieu hadis wallahi demi Allah min goro ibi tina setengahna min goro ibil hadisi tina setengahna hadis gorib pirang-pirang hadis anu hasim wa gururihi sareng samarna ieu hadis wa qala parantos nyariosa sallallahu alaihi wasallam afdalu aripang abdalu dinarin aripang abdal dinar eta yumpiku anu dinapakakeun anu nganapahkeun tu kana itu dinar sarojulu hiji lalaki dinarun kana dinarun nyaeta dinar yungpiku sareng anu ngaimpakeun hu itu rajul hu kana itu dinar ala iyalihi ka anak-anakna itu ka keluargana itu rajul wa dinarun sareng ari dinar yungpiku anu nganapakakeun itu rajul hu kana dinar ala dabatihi kana parab sato fisabilillahi di jalan Allah wa dinarun sareng ari dinar yunfiku anu dinapakahkeun itu anu nganapkahkeun itu rajul hu kana itu dinar ala ashabihi ka pirang-pirang sahabat fisabilillahi di jalan Allah. Ya, kata di Mu'abbas Kanjeng Rasul ngadawu Abdul dinarin ari utamana duit yunfiku rajul yai duit yang paling bagus adalah yang diinfakkan buat keluarganya gitu. Bajihan sumputkeun saware atau sumputkeun sesana sakedik pasieun ke keluargana. Terbuka saja ini gaji segini, ini kasih ini saya buat persiapan terbuka. Jadi kalau suami dan istri pasti ada keterbukaan. Bukan berarti membuka apapun gitu. Kecuali hal-hal rahasia dengan Allah ya udah. Tapi suami istri harus ada keterbukaan. Kalau tidak ada keterbukaan nanti pasti akan ada masalah. Kalau suatu saat terbuka, karena apapun pasti akan terbuka. Duit yang berikutnya, duit yang bagus itu adalah duit yang diinfakkan untuk memberi makan peliharaan kita. Misalkan Mang Rahmat ibu mi gaduh ayam, umpun teu di paraban, mawat hayamna doraka ulah eta. Atau wakil dibalik aya hayam jeung daging aya urang jeung asin teu meunang eta. Jadi harus adil. Sampai Allah lewat Rasulna memberi makanan binatang adalah dari duit yang kita cari, itu adalah duit yang hebat, duit yang bagus. Yang berikutnya, duit yang diinfakkan buat sahabat dalam hal jalan Allah. Itu diantaranya ya. Jadi buat keluarga, buat sasakoan timon-timonan anu dipuput kurang, oke buat sahabat, dan termasuk berarti dalam perintah Al-Quran duit yang bagus itu diinfakkan untuk keluarga, untuk ibu bapak, untuk kerabat, untuk anak yatim, untuk fakir, untuk miskin, dan terus. Termasuk di sini jangan lupa binatang kita. Ini mah ya contoh, nggak akan sebutin orangnya. Ada seseorang ngumpet manuk, kan manuk biasa dilepas ya, burung itu bisa dilepas. Lalu dia suatu ketika punya burung lupa ngasih makan, sampai main isi manuk aja berangkat ke Mekah. Dia menceritakan terkurung di lift Mang Rahmat 3 hari, kebayang hampir manget. Ingat ke dosa, manuknya astagfirullahaladzim, Gusti hapunten Nabi. Kesaning Allah lift terbuka. Walau alam, naku malaikat ibu nawan lagi. Saking hati-hati ngurus ternak. Kalau tidak bisa
serahkan kepada yang lain. Kalau tidak bisa diabur. Atau gini, di rumah banyak makanan sisa, dikobong daripada dibuang ke mana saja, dikumpulkan, kita kayak isin. Buat siapa? Buat kita ngukut ternak. Di rumah ngukut. Aduh bingung ya, dikasih kemana, dia yang keluar dibakar, kan nggak boleh, nasi bekas dibakar nggak boleh, dibuang kemana yang panas kayak ini gitu. Hiji nasi kayak bisi tuh ya, mata kada seep tuang teh. Pan baheula sama istri tuang sangu kayaknya hiji. Kalau cewek masih single akan datang calon suaminya, nasi satu aja makan 3 kali ya. Ari geus nikah masa seno, lop. Nah dulu begitu, sekarang pun nasi 1 biji pun jangan sampai terbuang. Karena remeh bila dikumpulkan lama-lama akan jadi sangu. Jangan pernah meremehkan. Oke. Oleh karena itu maraban binatang pun adalah termasuk dari rizki yang halal, itu infak yang sangat baik. Sudah? Hadirin rahimakumullah. Ya ini detil lah kitab Surat Tulin ini, detil banget, bagus. Tapi bagi ini bukan pendapat saya, pendapat Anda juga, tapi ini dari hadis-hadis yang dikutip, yang dikarang oleh mu'alif Surat Tulin. Apabila ada yang bagus, yang benar, yang baik dari Allah dan Rasulnya, yang salah penjelasan dari saya sendiri, mohon maaf. Astagfirullahaladzim. Enggak, silakan ada manggil. Bismillahirrahmanirrahim. Mauna Nabi magina agi alana wa qaraban